warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Amma ba'du. Mugi mabih dihormat pangarsa, pengatur waktu, penjajah acara. Mugi mabih dihormat hadrotul mukarromin wal muhtaromin, para alimul ulama, para zuama, para asatidz, tokoh masyarakat, wabil khusus jajaran pengurus DKM Masjid Besar Al Jalil Kecamatan Surade, oke Musbika Kecamatan Surade, sami simati dihormat tekalangkung bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, anu sami hadir, anu sami kampel, peserta jamaah kuliah subuh sasi Ramadan. Teraya ungkapan kata dina saat ayeuna anu langkung utami kecuali puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala dina sagala rupi nikmat anugerah anu parantos dipaparinkeun ka urang sadayana anu moal tiasa dietang ku jadi urang saking ku seueurna nikmat jeung anugerah di Allah Subhanahu wa taala. Namun di antalisna salasalios anugerah di Allah kurang sadayana, alhamdulillah dina Ramadan tahun kamari yuswa dugi deui kana sasi Ramadan anu ayeuna bari disarengan ku kasehatan, sehat jasmanina, sehat rohani, sehat fisikna, sehat pesakna. Alhamdulillah. Para bapak, para ibu, hadirin jamaah, pamaosan, kaleresan dina nenging ayeuna abdi kabagian ngisi acara pamaosan dina sasi Ramadan ayeuna malah rada awal dinten kaping 2. Sasi Ramadan 10 dinten anu awal abdi kaleresan giliran kana dinten kadua tema anu kedah dibahas ku abdi paparinan ti panitia penyelenggara kehebatan alam semesta dan lemahnya manusia. Kumargi situasi waktu parantos tabuh satengah jam kirang 5 menit satengah jam deui dagenging batas nagih deui ka tabuh genep ibunya. Ieu tema teh panjang ge. Aya dua bahasan, kehebatan alam semesta hiji, kadua lemahnya manusia. Para bapak, para ibu sadayana, satu aja nyabet karena kehebatan alam semesta sinaran lemahnya manusia, berarti koyogi urang kada dunia heula aya nu disebut, aya nu disebabkeun kholqu, aya nu disebab kholiq, aya nu disebab makhluk.
Tinggal
ningali kahebatan langit tapak damona Allah dicintakeun ku Allah tujuh lapis langit katingali para ibu sadayana aya di hanap raja dina Al-Qur'an disebutkeun Allah nyiptakeun langit teh minggu di amadi karuna tanpa aya tihang anu katingali ku urang sareha rubruk teu langit tujuh tingkat teh masih al-jalil dua tingkat rajek dihangat berasa langit mah tujuh tingkat tanpa ayat dihangat anu katingali kuburan nau hatu tihangu mata kaguhan langit tujuh lapis kudrotna gusti gera tingali para bapak para ibu sadayana kahebatan alam semesta itu tenuduhkeun hebatna sang pencipta panampoe isuk-isuk brai di wetan leumpang tengah poe tengah langit sore nepi ka mana ka kulon malah di sebagian jalmi mah aya nepi ka tataruncina panampoe keur waktu isuk-isuk jeung panampoe keur waktu tengah poe deungeut jeung jauhna ti urang jauh mana jeung sebahagian masyarakat aya nu tataruncingan kitu aya nu ngajauh deungeut keneh keur waktu tengah poe daripada isuk-isuk cirina panampoe dina waktu lohor deungeut jeung urang kacida panasna isuk-isuk mah teu karasa naon berarti ciri naon eta teh jauh malah para bapak para ibu sadayana termasuk kahebatan alam semesta jadi dalil jadi tanda karena hebatna sang pencipta malah dipake debat ku Nabiullah Ibrahim alaihissalam sinareng raja Numrud raja Numrud naros ka Nabi Ibrahim Ibrahim saha pangeran anjeun teh sahiga anjeun beda ibadah jeung kami sadaya cek Nabi Ibrahim alladzi yuhyi wa yumiit pangeran kaula jeung pangeran anjeun adalah zat Allah nu kawasa ngahirupkeun jeung kawasa ngamaotkeun raja Numrud ngajawab ka Nabi Ibrahim ana lalu pangeran anjeun gawena diseul ngahirupkeun jeung diseul ngamaotkeun cek raja Numrud berarti kuring ge layak disebut pangeran naon sababna da kuring ge mampu jeung bisa ngahirupkeun jeung ngamaotkeun raja Numrud manggil salah satu jalma tawanan nu aya di penjara dijieulkeun dua tawanan nuhiji tawanan ku raja Numrud dipaehan nuhiji dilepaskeun cek raja Numrud ku Ibrahim ai ge bisa ngahirupkeun jeung ngamaotkeun nuhiji diantep sinahirup nuhirup dipaehan cek raja Numrud ai ge mampu ngahirupkeun jeung ngamaotkeun dipaehan padahal dimaksud ku Nabi Ibrahim yuhi wa yuhim dirinya teh jelma sabura hirup jeung maotna ku Gusti praktek raja Numrud kasukeun ngahirupkeun dina maotan lain lain tadina ge dua jelma nu hirup nu hiji mah dianggap sina hirup nu hiji dina ngan Nabi Ibrahim teu papanyaman sabab bisa keneh raja Numrud ngahela pina Nabi Ibrahim kana dalil lusejen Ibrahim allazi yati bisan simina masri fani biha minal maghrib Numrud pangeran kaula plus pangeran anjeun nyaeta anu kawasa ngaleumpangkeun panampoe isuk-isuk di wetan sore ka kulon lamun pangeran anjeun ngaku jadi pangeran
sok balikeun poe isukan mah sinalatah leumpang ti kulon isuk-isuk sinabali ka mana. Pabuhita lagi kabar akhirna Raja Numrud ngegel curug. Pabuhita lagi kabar teh bahasa kolot ngegel curug teh teu bisa ngahewan kana dalil Nabiullah Ibrahim alaihi tapa-tapa pareu sadayana kahebatan alam semesta ieu teh jadi dalil kana maha hebatna maha gagahna maha kawasana Allah sebagai sang pencipta. Namun para bapak para ibu sadayana salah sawios daripada alam semesta teh termasuk urang sarerea nu disebutkeun manusia teh. Tau urang bahas nu namar terakhir lemahna manusia para ibu. Urang teh makhluk Allah anu memang fitrah karakter jeung tabiat urang teh lemah. Dibahas dina ayat Al-Qur'an di antawisna dina surat An-Nisa wallahu yuridu ayyuhabbi ba'ankum wa khuliqal insanu dha'ifa. Bidau Allah dina ayat Al-Qur'an wa khuliqal insanu dha'ifa wa khuliqal diciptakeun didamal al-insanu manusia dha'ifa karakter sifat manusia itu lemah. Malah sebagian kiroatma macam nate sanes wa khuliqal insanu wa khalaqal insana dha'ifa wa khalaqa nyiptakeun Allah al-insana ka manusia ka urang sarea dha'ifa sifat jeung karakter tapi aturan teh lemah para ibu sadayana, para bapak sadayana. Satu jelema anu gagah. Deu jelema anu gagah. Geuning aya jelema anu gagah sakadarna ku unggul jadi jelema anu naon? Gagah. Cirina lemahna jelema tong wakaku barang anu gede kureungin teh lan ibu. Saras teh. Teu jelema anu tebal nu waduh kunaon? Kureungin cenah ngahukeun gagah dirina. Malah pinuh awakna ge kunaon? Kutakot. Tapi palebah sare mah pakeu piswe kunaon mane teu pangatelekeun sare garogan kunaon. Hayu juga geger mah teu ngeusah kunaon. Kureungin geuning kureungin teh geus eleh makhluk Allah nu bang leutikna. Mata wakulikol insanu dha'ifa diciptakeun manusia. Wawah dha'ifa sifat jeung karakter lemah. Malah pamili komentar mah alif lam aya dina lafal al-insanu jeung satrima alif lam lil jinsi istighraqil afrod. Jadi alif lam eta teh bisa diganti ku 80. Wa khuliqal insanu dha'ifa teh mana wa khuliqal kullu insanin dha'ifa sakabeh manusia tanpa terkecuali diciptakeun ku Allah dha'ifa lemah. Malah kok tinggal dina ayat samenehna yuridu wa bina yuridu wa ayyuhabbi ba'ankum ayuridu ngayirodakir ngarepkeun saha Allah Gusti Allah ayuho pipa kana ngaringankeun Allah angkum diaranjeun kabeh ti urang sarea naon anu diringankeun ku Allah masalah hukum syariat termasuk puasa dina bulan Ramadan sabulan jumlahna aya 30 dinten aya 28 dinten. Allah mawajibkeun ka urang puasa dina bulan Ramadan sabulan. Ngalaksanakeun puasa diwajibkeun teh urang teh beurang ngawungkul.
hari putihnya di piwara orang puasa kunaon pangaduran ngawimpun sabab Allah kunina waktu liko insanu doi pada manusia terlemah muakuatun lamu dibita puasa sabulan beranjel ayah untung ayah untung nak untung nak muajah biaya berang puasa sabulan beranjel putih muamikiran dia rujah ibunya muamikiran dia dalina muamaya mengabuburi rek di jalan kunaon atuh panganteri piwaran jeung pentingna sabab Allah kuningna urang teh lemah moal kuat lamun dibere kawajiban puasa 30 poe jeung 30 naonna pentingna mata siangna wungkul wengina mah teu kedah puasa ayeuna ngalaksanakeun salat tamat marentakeun salat kaluran 5 waktu kunaon pangan 5 waktu henteu 50 waktu dasana mah 50 waktu sabab Allah kuningna urang teh diciptakeun naon lemah moal kuat moal mampu lamun salat sampai sabeuting 50 naon waktu waktu liqol insanu dhaifah dina ayat anu sanes keur memperkuat bahwa urang teh karakter lemah dina surat Ar-Rum Allah ngadawu Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'ala min ba'di dhafin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin dhafa wa saiba yakhluqu ma yasha yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir ya rasulana para ibu sadayana Allahu ari Gusti Allah eta aladzi dan khalaqakum nu geus nyiptakeun ka aranjeun kabeh berarti kum di dieu teh kaurang sae Allah teh dat anu nyiptakeun urang sarea nu ngadamel urang sarea urang sarea diciptakeun hakikatna ku Allah sabab diwasilah aya inung bapa urang inung bapa urang sakadar sabab diwasilah hakikat nu nyiptakeun mah adalah Gusti ngangkade para bapa para ibu sadayana ulah boga anapa ulah boga patekada ulah boga keyakinan bahwa Allah moal kawasaeun nyiptakeun urang lamun teu aya wasilah inung bapa tetep Allah mah kawasaeun nyiptakeun jalma sanajan teu aya wasilah inung yeuh mana buktosna Kanjeng Nabi Adam alaihi diciptakeun ku Allah tanpa aya wasilah inung jeung Nabi Isa alaihi salam diciptakeun ku Allah aya inung kumpul teu aya naon bahkan urang mah diciptakeun ku Allah aya wasilah aya sabab inung jeung bahkan jadi Allah Maha Kawasa kawasaeun nyiptakeun makhlukna sanajan tanpa aya wasilah ulah boga kayakinan ulah boga anapan Allah moal kawasaeun nyiptakeun makhluk sanajan teu aya wasilah mana Allah kawasaeun mere jageur ka jalma nu gering sanajan teu make wasilah kerobah kados ibu leres Allah kawasaeun mere loba duit ka jalma sanajan teu aya wasilah usaha Allah kawasaeun mere wareg mere seubeul sanajan teu aya wasilah barang dahar Allah kawasaeun mere jajan mere cangkeur ka urang sanajan tanpa aya sabab dahar bahkan Allah kawasaeun mere daya jelma teureun-teureun parangkah dilindungna tapi teu kata jelma mah lalungseh teu kuat cenah awak padahal dahar teh yeuh
sadar bahwa kawasana Gusti tak mau kita kurang saya secara hakikat ngan sabab jeung wasilah aya na inung bapa urang kumaha ayat sabab inung bapa urang Allah marentah dina ayat Al-Qur'an anis kulli wali walidaika hiji urang teh kudu syukuran ka Allah subhanahu wa taala anu hakikat diciptakeun urang sare rea syukur kana hakikat nomor kadua wali walidaika Allah marentahkeun syukuran ka urang kasaha ka dinung bapa urang nu jadi sabab wasilah ayana urang sare para bapa para ibu sadayana syukuran ka Allah salah satu ulama ngajelaskeun man ada as-shalawati khamsa faqad ada syukrobo sahaja mah nu bisa ngalaksanakeun salat lima waktu dina jarak sapoe saturi bisa ngalaksanakeun puasa dina sataun sakali bulan Ramadan mangga eta jalma geus asup kana kategori syukuran kana sarupa nikmat ti Gusti. Nomor kedua, wa manis tanfaro liwalidai ba'da kulima kubati pakot ada sukro walidai sahajalma setiap sholat kulima waktu bisa istighfar kamu jadi inungje bapak mamlai bajama kita sukana kategori syukuran kan inung bapak mengajari itu sababnya ayahnya sahan kurang sare reyapan kurangnya kosong setiap sholat ya sabirullahaladzim li wali wali daya wali ashabi umukil wajibati alaya wali jami'il muslimin awal muslimat wal mu'minin awal mu'minat ya rahya ini bukwal amat setiap tasolat lima waktu istighfar maka orang ngapain dan syukuran dan jadi ibu ramah orang mengadain dan sabar dan orang Allah ditakir kakuran saya min do'fin mindo pinteh tina lemah naon lemah teh tina cai nu ngabogaan sifatna lemah leres teu para ibu sadayana urang diciptakeun ku Allah teh bahana tina cai anu lemah tina cai sperma cing ari keur waktu jadi cai sperma gagah atawa lemah urang eta keur waktu jadi cai sperma sugandi mabahan pijegeureun cai sperma na geus rayo adat-adatna teu nya sugandi mabahan pitangtaraeun piabrieun ditayeun keur waktu jadi cai sperma na geus katempo gagah teu aya saluang rembahan dipersideun bahan di jegeureun bahan di TNI, bahan di Kiai, bahan di Garon, sarua keur waktu jadi cai sperma nama lemah. Leres ibunya, lemah. Malah gagah keneh cai hujan. Loba jelema anu paling kabawa ku cai hujan. Loba jelema anu kakeueum ku sabab banjir ku cai hujan. Dina musim hujan ayeuna geuning ningali ngabarita di Cirebon salapan kecamatan KTE di Brebes dengan kecamatan KTE di urang dengan dia dengan hujan malam kening tadi mah wangi tadi rasa-rasa hujan tapi paling nao listrik ayah bedanya dalam mah muka belum punya sperma ya terakhir lemah dari sperma mindo pintina lemah para ibu sadayana kusapa bahana getina cai anu lemah sanajan geus jadi jelema tetep karakter jelema denaon lemah eueuh jelema anu gagah ketika jelema gagah beda lain gagah datiana digagahkeun ku Gusti da Allah anu maha dina sagalana Allah anu maha kawasa urang mah anu maha lemah Allah anu maha gagah urang mah maha lemah Allah anu maha beunar urang mah anu naon fakir mata dina hadis disebutkeun man arafa nafsa faqad arafa rabbah jalma nu ulina kana dirina jalma bisa ngeun
menteng kana diri, jalma anu bisa haji kana diri pakon aroma-roba, maka yang jalma bakal terang ka Allah nu jadi pangeran. Lamun kurang rumasa anu lemah, berarti Allah nu maha gagah. Lamun kurang anu fakir, Allah nu maha benar. Lamun kurang anu engker, Allah nu maha kawasa. Lamun kurang anu bodoh, Allah nu maha pintar. Lamun kurang anu bakal kakeunaan ku maot, Allah anu bakal hirup salala mikna. Man arofa nafsa, faqad arofa roba. Suma ja'ala min ba'di dhabin quwwatan. Tina lemah eta tuluy ku Allah dijadikeun kuat jeung gagah. Tuluy urang teh lahir jadi budak. Keur waktu budak leutik can bisa naon ibunya? Can bisa leumpat, can biasa awangkong, can aya huntuan, can jadi uung. Tuluy ku Allah dijadikeun gede-gede jadi waktu budak morang. Tuluy timbul kekuatan jeung kagagahan di mana urang keur waktu geus ngorah. Nah kuat jeung gagah eta teh lain milih urang tetep titipan pamere ti Allah Subhanahu wa taala. Cirina titipan jeung pamere ti Allah kekuatan jeung kagagahan anu aya dina diri urang ketika ku Allah dicabut urang teu biasa terbiasa nahalangan. Sumaja alam dibagi kuat ditopan tina geus kuat. Tuluy urang dibagi geundi ku Allah dopan kana jadi lemah deui. Iraha ibu bapak urang lemah deui di mana geus ngorosot dina waktu ngorah. Kan kaditulah beuti kolot. Larasnya jadi ini lamun ibu-ibu jadi aki-aki lamun bapak bapak cinggis jadi kolot ini di aki-aki ayah juga agak tarah sumaja alam imbak dikuati dopan bahkan wasai batan lain hanya lemah fisik unggul kurang geus kolot mah bijil ala luar saibah naon saibah tehuis laras ibu. Cing sahata anu nguatkeun urang saha anu ngalemahkeun urang teu aya di diwati Gusti. Geus bari yeuhis mah di mana geus yeuhis mah geus samangsa geus kacida urang teh urangna nu tadina geulis coba geus ngisan geulis keneh tah geulis keneh teh. Para ibu sadayana dina katerangan disebabkeun awal man ro'a sae pangeulan ajal manu ningali uis dina masyarakat adalah Nabi Yusuf Ibrahim alaihis. Jadi orang pertama siratna nu dijieu uis teh nyaeta Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Berarti lamun awal man ro'a sae Nabi Ibrahim jalmi sateu acan Nabi Ibrahim bagitu duit ka Kanjeng Nabi Adam teu aya nu dijieuhui simulai orang ketika Allah geuh hayang bisa ku sabab urang ngalahir ka landung biasa pada Nabi Ibrahim alaihis mata daek teu daek siap teu siap di mana geus lanjut usia mah bakal ganti eta rambut nu tadina hideung jadi naon ciri lemahna jalma teu bisa mempertahankeun hideungna uuk nu aya dina sirah urang. Leres ibu. Dalamun heun teh mah cing ngaran ngomongkeun ka hayang. Da teu hayang gantina uuk warnana dina hideung jadi bodas. Da keur mimiti jadi mah hiji dua puis teh kan dicabutan keneh ieu. Cabutan rek itu ngaburuh keur ka budak. Kajen teui salam arduis di buruhan budak teui marebu saking kumu wakar urang tiga naon sangajan umuran diusahakan kumu wakar bijel huis tapi kamu cara dicabutan di
nikahkan di anu yang hidup di bodas nabung adalah gusti terbisa dipertahankan ibu terbisa dipertahankan ngarang-ngarang kesiwa ke umur 40 tahun gus mulai cara manggu-manggu malah nanti alhamdulillah tadi nah tarapati di tiungo ke para ibus di jauhisma aksana era kesulisan tiung ekamikunya saya pak gus di jauhnawa puisi ini lemah nakurang itu bisa dipertahan geneta huis kayaknya kita lawas ibu lawas ibu tentunya nu tadi nakurang temeres gagah ketika tutup-tutupan ada hal sarai nama jagong jadi kaca kumari ke sekolah dokpan pan lemah deh ke sebisa ngada hal sarai jagong deh dagis buntu nanawa maru rapi sari pertahan gede tahun sinarulah murah itu bisa berarti ciri kurang lemah segala rupa ayat di nabi kurang lain diri kurang hanya titipan di Allah subhanahu wa ta'ala kapin keran lain anu kurang ya hakikat kurang mah lain pinter bodoh geni ayat di lemah pinter di pinter geni Allah subhanahu kalah terurang mah fakir geni ayat di lemah benghar dalam benghar di benghar geni Allah subhanahu tapi dia hanya paparin di Allah Allah anu maha dina segala rupana ya rupu mayasa Allah madama kananawan anu gesikersa genu Allah mana lemah na urang di awal dicinta genu Allah dina lemah turui kuat gagah ngora dina ngora eta turui balik dari kana lemah turui huisa walesa dalika min al alin tobinan rubah-rubah na kalak karnu ayah dina diri urang dina lemah jadi gagah ger waktu jadi budak ngora liwat masa budak ngora turui balik kana ngora kembali dari jadi lemah turui bidil huis eta teh lain tapi akurat bilbal bil masih atilah wakul roti KBG dikersakin jil kudrota Allah subhanahu. Jadi urang teh ku jadi kolot teh lain tapi awak urang dikolotkeun usaha. Kunaon keur memongkeun supaya ulah songong jeung takabur diri urang. Malah sewaktu-waktu urang kasehatan jeung kacageuran dicabut ku Allah Subhanahu wa taala diganti ku gering eta teh kudrot jeung naon masih Allah Subhanahu wa taala ngabuktikan bahwa urang lemah karena leungitkeun sifat sombong takabur nu aya dina diri urang. Contohna Raja Firaun 400 tahun hirup aya dina kajayaan jeung kagagahan tapi ka dibere cagurna Raja Firaun teh 400 tahun ibu dina jarak 400 tahun teh teu pernah gering komo tapi kalipuh teu pernah batuk-batuk aja teu pernah salesma aja akhir nanti kul kasombongan jeung kagagahan Raja Firaun ngaku jadi pangeran ana rabbukumul akla taeta maka jelas karakter manusia itu lemah malah para bapak para ibu sadayana Imam Ibnu Qayyim al-Jauziyah ngabagi umur jelema teh aya 5 musim. Hiji ayat disebutkeun musim keur waktu budak. Saras ibunya ngalaman saraya urang teh waktu keur naon? Keur budak. Waktu budak eta urang geus kaliwa. Malah aya jalma nu teu ngalaman jadi budak. Teu fungsi poces, teu fungsi ngalaman ngalang layang, teu fungsi ngalaman sodah dan kitu mah bakal biasa. Maka di mana-mana kolot ngalang layang ke bulan puasa disebut aja kolot naon. Di mana ayah kolot ngayu jadi budak poce siok kaleci disebut aja kolot bubudak ke darah kaleci ngalang layang nungi rumah bakal biasa. Ada untuk ngalaman jadi budak begitu dicinta ke kolot langsungnya rumah tangga sah Nabi Adam alaihis tetung si ngalaman jadi budak tetung si poce sila Nabi Adam
Jadi masa terjadi muda. Sama bapa saya jadi muda, dimulai lahir kalah dunia. Tapi kapatas 15 tahun itu masa muda. Di mana kesempatan 15 tahun disebut nagegus balik. Bina tak ulang teh karena masa sabab. Nah masa sabab teh masa geus jadi muda ngorak. Jadi ABG jadi pemuda. Sakumaha batasna masa muda ngorak teh dimulai 15 tahun dugi ka 35. Itulah disebabkeun masa sabab, masa ngorak. Lamun heung teama umur urang aya keneh jatah di Allah liwat tina 30 taun geus ganti lain masa jadi pemuda disebabna teh kuhulah atanapi kahlun naon kahlun teh satengah tuwuh. Aya ibu bari satengah tuwuhnya tah satengah tuwuh mah geus liwat tina masa jadi pemuda. Lamun baju mah eta lain naon. Sekarang tina bodoh geus liwat karena butuh cantik ngarana baju baju lalayu. Sekarang akhirnya kejelma tina masa muda jeung pemuda geus liwat karena masa kolot mah cantik ngarana teh satengah tuh kan mulai baju ge lalayu sekarang pak ceti mah geus mulai hijil hiji dua ngarana baju lalayu. Sekarang urang geus setengah tuh mah geus mulai buntung mages mulai teraya cari hamanya tapi kami sese barangkali karena cari hama kami teraya cina hiji puis ges mulai hiji dua mabari dia itu jelama umuran ges tapi karena setengah naon tuh tapi kapan batas masa tengah tuh teh tapi batas 50 tahun lamun umur orang ayah ini jatah di Allah liwat tina 50 tahun disebut teh masa suyuhoh. Naon suyuhoh teh lamun lalaki mah aki-aki lamun awewe mah nini bahasa aki-aki teh berarti geus loba incuna teh boga incu hiji jadi aki boga incu dua mah aki-aki. Lamun boga incu hiji jadi mini, incuannya dua. Lamun geus jadi aki-aki jeung mini, ora kolot. Boga budak hiji jadi bapak. Boga budak dua, bapak-bapak. Geus kolot tadi disebutkeun bapak-bapak. Tapi kaya panggurang para wakil sesen pangijin bapak-bapak di ngaluyan cenah abdi. Disebut aja bapak-bapak, eta geus naon? Geus kolot. Boga budak hiji jadi minum, boga budak dua mah jadi minum. Dimana disebut jadi minum-minum geus mulai moreak kolot. Suyuhoh. Tapi kapatas mana suyuhoh teh tina 50 tahun dugi ka 70 tahun eta teh masa suyuhoh. Lamun heung teama aya keneh jatah umur di Allah liwat tina 70 tahun geus lain masa suyuhoh al-kibru disebabna teh geus pikun. Sakumaha batasna pikun mah dimulai 70 tahun teh batas eta mah ila akhiril umri tapi kamaot weh. Naon sababna? Da teu umur aja mah ila maotna. Maka teu batas tahun ila akhiril umri tapi tutup umur. Namun para bapak para ibu sadayana umur anu lima musim ieu musim keur budak musim keur jadi pemuda musim satengah tuwu musim geus jadi suyuhoh musim geus pikun kadang-kadang kaalaman ku sebahagian jalma kadang-kadang teu kaalaman ku sebahagian jalma aya nu maot dina masa keur jadi budak dina batas dimulai lahir tapi ka 15 tahun tetepi kana masa jadi pemuda. Aya anu maot dina masa keur waktu jadi pemuda, leres Ibu. Aya anu maot dina masa satengah naon.
suyuho aya nu maot dina masa al-kibru bestikun. Kumabisa kitu Allah dina sebagian ayat ngajelaskeun summa nuhyukum tiflan summa litabluu asyuddakum wa minkum may yatawaffa di antara aranjeun kabeh teh aya nu dimaotkeun ku Allah dina masa janda, dina masa keur waktu pamuda, dina masa satengah tuwuh. Wa minkum may yuradu ila ardhi umur di antara aranjeun kabeh aya nu dibere umur panjang nganepi kana masa pikun disebabkeun ku Allah ardhi umur, umur anu geus dina. Sok para ibu sadaya nepi ka 80 tahun, nepi ka 80 tahun, berat leuwih dibere naon geuring ku Allah setruk ngabole leuwih jadi hileun naon kasur dahar dininya kiih jeung misik dininya boro-boro teuing deungeun-deungeun anu ngalongok barauhan seur barauh kiih anak jeung bintuna geus hayang dahar ini dininya. Harujin cina dahati imam benawak magringi jenisi dirinya ilah ardalil umur nepika umur panjang nepika kina. Maka diantawisna para ibu para bapak sadayana kanjeng Rasul dina hadis Bukhari usi daripada doana Allahumma inni a'udzu bika an urodda ilah ardalil umur. Ya Allah abdi nuhun pangrasa ka Gusti hayang ulah dibere panjang teuing umur tapi ka hina. Mata para bapak para ibu sadayana usia anak kanjeng Nabi sabaraha? 63 tahun. Mata kanjeng Nabi dina hadis ngajelaskeun hasadu ummati ma baina sittin ila sab'in masa dipanena umat kami. Hari waktu dipanen teh waktu dialah waktu dipetik ibunya. Berarti jalan mak mau teh tapi lamun ibarat kuah mani nao seperti di Allah mau teh tapi si Allah ma baina sittin ila sab'in jarak antara 60 tahun dugi ka 70 tahun itulah umur galib urang umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi para bapak para ibu sadayana jelas karakter manusia itu diciptakeun ku Allah sadayana kenaon lemah teu aya jalma anu naon gagah. Bari cing Imam Ali karomah wajah dina sebagian keterangan wa mali ni adam wal mahor innama awalu nutfah wa akhiru nipah wa mabainahum akhodro rek naon perkara nu pake kasombongan nu jalma beda loba harta bana timbul kagagahan jeung kasombongan beda dibere kakuatan timbul gagah jeung sombong beda dibere kapinteran kapinteran dipake kagagahan jeung kasombongan cing sena ali ingat innama awalul nutfah awalna diciptakeun manusia tetina cai sperma barang anu hina wa akhiru nipah tungtungna jelema di mana geus maot bakal jadi bangke malah pangdeuleuna bangke eueuh di bangkena laras ibunya pangsieun-sieunna ku bangke eueuh di luar di bangke wa wa ma bainahuma qodroh keur waktu hirup di alam dunya nu dibawa urang dina jero beuteung teh qodroh naon qodroh teh kotoran tai laras teh awalna dina cai sperma nu kacidahina maot bakal jadi bangke nu kacidahina jeung deuleuh keur waktu hirup nu dibawa urang naon tai nu kacidah beuleuh napa beuleuh-beuleuhna tai
boro-boro tayu tayu batur tayu anak kurang lewat ngelain anak-anak tehaya ngobehana boro-boro tayu batur tayu kolot sorangan boga irung di bapak beli sekolot tului beri kurang diurus jenggerege budak micin tayu ujan inung je mata karakter manusia terjelas lemah bahana di lemah nuka cida gelena tului mawat bakal jadi bangke nuka cida gelena berwaktu huruf nu dibawa wakurang binaruntun adalah naon tai nuka cida gelena kabeh tanpa terkecuali rek rakyatna rek pejabatna rek duduna rek nupakirna santri kiai sarwa